Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abdi Salsabila Asnanisa ti 10 IPA 7 pada ngawawancara teteh abdi pangenaan COVID-19. Pertanyaanna nyaeta naon eta COVID-19? COVID-19 nyaeta penyakit menular anu disebabkeun ku virus jenis anyar anu henteu teridentifikasi pada manusia. Naon wae gejala COVID-19? Nyaeta pilek, batuk, panas, ujung sesak napas. Sabaraha anu terinfeksi COVID-19? 8.080 genep. Cara penanganana kumaha? Penanganana eta kukumbah leungeun entong nyepengan rarai, terus ulah ngarokok jeung aktivitas lain nu ngalemahkeun paru-paru. Sabaraha anu dinyatakeun negatif COVID-19? 50.013. Sabaraha anu dinyatakeun negatif COVID-19? 50.317. Naon upaya pemerintah jang menanggulangi COVID-19? Ngalakukeun lockdown atau isolasi diri. Sekian ti abdi sareng teteh abdi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum.